Nuhun. Mang. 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 Ih, sugan budak jelema teh. Mang. Bumi Mang Rabel palih mana? Bumi Mang Rabel palih mana? Bade ka saha? Bumi Mang Rabel palih mana? Nyebatna di dieu imahna nu hiji. Buah di ditu. Bumi Mang Rabel tadi diarahkeunna ka dieu, bumina nu hiji. Bumi. Bumi Mang Rabel. Bapak bade ka saha? Ih, ampun, budeg ieu mah puguh. Mang Rabel, bumi Mang Rabel, palih mana? Iya titipan deh aing mah. Kumaha da imahna nu hiji cenah. Teu terang, Mang. Hah? Teu terang. Bumi Mang Rabel teu terang. Teu terang abdi mah. Bumi Teu terang. Ih. Ah, parah ieu mah budeg euy. Aing lieur kumaha? Aing mah diarahkeun ka dieu, tapi da bener imahna mah nu ieu. Tapi da ieu molongo bae. Tapi da budak jiga nya ieu mah budak. Teu apaleun aing kumaha ieu. Barang katanyaan. Barang titipan itu Jakarta. Kita mun teu salah mah duka baju di duka naon itu ya. Nanti aya duitan. Ah balik bae lah. Bikin deh hasil mana? Ah aing mending balik bae. Mang, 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 mang. Naon? Tadi bade ka saha? Amang Rabel, puguh urang bingung ti ditu tah ka dieu. Jaba ieu teh titipan, jerona aya duitan, urang kaberatan, nah mending dibawa balik deui bae. Jelas ka saha? Mang Rabel. Ngomong atuh ti tadi. Ngomong naon? Kan iya Rabel mah. Heuh, tadi ngomong Rabel, teu apal teu apal bae. Mana can ngomong? Ngomong naon sia ari kada duit ngadeng. Eh, Mang, Mang, Mang.